ketika iman lemah dan terjerumus kembali. Eh, Pam, kenalan eh isuk-isuk keneh geus nyantai mana eh. Eh, Mang Cubay. Biasa pemanasan. Ka dieu atuh. Mana mah pagawean teh kitu we nya kitu. Aing mah eureun kapok aing mah. Rukad wae sudi aing mah. Ah geus eureun si teh lieur sirahna ge. Ah. Ah tuh, ieu mah iseng we Mang Cubay. Hah, iseng-iseng. Aing ge tin iseng teh jadi mantang, Pam euy. Lieur geus beak sagala, rungkad wae euy. Geus mending eureunan. Geus eureunan. Ya, Pam ah, urang lain teh hayang euy, urang aya ieu euy, aya perlu ieu teh. Geus ah eureun mending ge rungkad wae mah. Maksudnya ge moal maneh teh nya. Urang ka ditu lah. Ayo. Heeh juga tuh. Dor atuh oi. Us, eh, 100. Dor ah. Dor. Ih, geus tampil 10.000. Dor. Dor. Dor dor we. Tah, gedorkeun sia, tah rupiah tah. Gedorkeun, gedorkeun. Rungkad aing mah rek. Tobat aing mah ah. Ini yang kudambakan teh euy, maksuin di kali gope euy, kali gope, kali gope. Maksuin, maksuin. Lu bener maksuin, Pam euy. Lu bener teh. Lu bener, Pam. Tingali tah, tingali. Anjir. Bet 800 oge lumayan Mang Cubay. Gocap, Pam. Gocap, sebenarnya tobat. Tobat entong geus tobat mah. Pam, Pam, tobatna bisa diunur lah. Diunur. Sumpah gitu? Heeh. Astagfirullah, istighfar, astagfirullah. Langsung kanudanakeun, Pam. Depokeun. OTW? OTW, Pam. Siap. Aduh. Anjir. Edan, Pam.